Bismillahirrahmanirrahim. Wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul huda wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyul mustafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Allahumma aftah lana futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kesepuhan sesepuh nu disepuhkeun di pondok pesantren Mubayyinul Quran sadayana wae nu kusim kuring dihormat didoakeun mudah-mudahan sing tambih-tambih barokah ilmuna, jembar milik rezekina, saroleh turunanana, santri anu belajar di pesantren mudah-mudahan sing tambih-tambih betahkeun kening ilmu nu manfaat, letos marukim mudah-mudahan barokah baranfaat ilmuna. Para donatur, para sponsor nu ngiring ngabangun di ieu pasantren, terutami bangunan anu enggal dibangun, kantor sareng ruang belajar, mudah-mudahan sadayana bae dikawit anu damel, nyuguhan, nujariah, nunyesepuhan, moga-moga sing ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala amal solehna digentosan ku langkung seueur langkung barokah. Mudah-mudahan tos jadi bangunan sing manfaat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Aparatur pemerintah Desa Sindang Asih, alhamdulillah roadshow di Sindang Asih lancar, teu aya halangan harungan, bahkan ketua panitia nage langsung ditangani ku Bapak Kepala Desa. Jadi piraku jadi ketua panitia teu hadir. Besok aya di sebagian desa situasi seperti kieu, ngijinan mah mangga, ngijinan ngan moal ngahadiran, mungkin sieun ku peraturan. Doakeun Pak Kepala Desa Sindang Asih mudah-mudahan dijagi ku Allah, amin. Ku ngiring kajian hikam mudah-mudahan teu aya fitnah sabadana, amin. Malah doakeun sing langkung majeng Desa Sindang Asih, amin, amin ya rabbal alamin. Pangemut simkuring jalmi anu menolak kedatangan jamaah hikam berarti terus menyia-nyiakan barokah di Allah.
lain berarti jamaah hikam aya barokah, tapi upami uningan sadaya hadirin aya naon dibalik kajian hikam, ada rahasia yang mungkin banyak yang tidak kita ketahui. Kitabna kitab barokah, insya Allah terus ribuan tahun usiana dibahas di kumaha wae situasi selalu mengenai sasaran. Itulah tandanya kitab penuh barokah. Si penulis ia kitab Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, insya Allah orang soleh, orang yang penuh dengan keberkahan dan keikhlasan. Ilmu yang dipelajari adalah ilmu untuk mendekatkan diri kepada Allah, ilmu untuk membersihkan diri dan membersihkan jiwa agar mendapatkan posisi di sisi Allah. Jadi orang yang datang untuk mengkaji kitab hikam adalah insya Allah setidaknya orang-orang yang sedang berjalan menuju Allah, walaupun belum sampai tetapi sudah ada tindakan positif, sedang berjalan menuju Allah. Ditambih di dia ayeuna kajian hikam di tempat anu dimana dia tempat ayah jalmi soleh dimakamkan. Beliau adalah guru orang sadaya almarhum almaghfurlah Syekh Juraid bin Bainuddin. Mudah-mudahan kukasolehan anjeunna urang sadaya kabarokahan, sing janten jami-jami anu saroleh. Ditambih deui di dieu kempal duriah ulama soleh, kempal duriah di putrana Syekh Juraid, kempal duriah nanti Mama Sobrawi, bahkan kempal di salah sawius duriah guru Mama Sobrawi. Ini hal yang sangat langka. Pada kesempatan ini berkumpul duriah atau turunan daripada orang-orang soleh, insya Allah dengan berkumpulnya para duriah daripada orang-orang soleh, Allah akan memberikan limpahan rahmat dan ampunan kepada kita semua. Tong hariwah cenah aya nu disebutkeun penyakit virus sanes nangtang, berarti baheula ge corona mah aya. Cek dokter ge corona teh sajenis salesma tina 40 jenis salesma. Tiba heula ge lehoan maoso. Dan jadi sieuna nama lain kusabab lehona, tapi kusabab bising sieuna, kudu nying sieuna. Nu nying sieunana beuki warani, nu dising sieuna beuki sieun. Jadi sieuna lain ku virus, tapi sieun kudu nying sieuna. Tak urang doakeun, mudah-mudahan Pak Kuwu nu ngijinan kana ieu acara sekaligus mimpin menjadi ketua pelaksana sing dijagi ku Allah Subhanahu wa taala. Sada acan ngaos dorong doa berkah Fatihah kanggo almarhum almaghfurlah Syekh Juraidin bin Bainuddin, oi kanggo para guru anjeunna, mudah-mudahan barjah anu di tempatanana raudhah min riyadil jannah. Ilmu nu diajarkeun ku anjeunna mugi teras manfaat. Bedoakeun pun Allah sadaya bala putra almarhum di dieu tinu cikal dugi kanu bungsu, mudah-mudahan sing maranfaat ilmu, terutama sing tambah-tambah kasobaran.
Ece istri almarhum mudah-mudahan pasihan kasobaran santena panginten nyempong lembaga bari nyalira awak awewe doakeun mudah-mudahan anjeunna dipasihan ku Allah limpahan ilmu pikeun mendidik membina mengarahkan turunanana sing jadi murang kali anu bermanfaat. Nas'alukal ijabah wa ala kulli niyatin sholihah bi mu'jizati wa bi barakati umil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Bapak Ibu, kajian hikam dina wengi ieu moal langsung kana hikmah beungpeung kempol di dieu kempol Jami'atul Thariqah murid-murid ti almarhum urang tabaruk karanjeuna mudah-mudahan jamaah hikam sing kabarokahan ku kasalehan jamaah thariqah rumaos jamaah hikam masih seueur nu teu acan janten Jami'atul Thariqah. Hadirin, thariqah lamun teu dibarengan ku ngaji, teu dibarengan ku nungtut ilmu, upami dina pepelakan mah itu akan kering. Jadi kasadaya jamaah thariqah sanajan urang tos ditalkin ku guru mursyid sanes berarti orang teu membutuhkan ilmu. Seorang jamaah thariqah upami teu nambahan ilmu ibaratkeun pepelakan di mana ditancapkeun tapi teu diceboran, insyaallah kering moal jadi. Naon margina pami ibaratkeun mah thariqah itu adalah sebuah metode, sebuah teknis di dalam tazkiyatul qalbi wan nufus, membersihkan hati dan membersihkan jiwa. Bagaimana mau sempurna tazkiyatul qalbi wan nufus andaikan tidak dibarengi dengan ilmu. Kade bilih aya jamaah thariqah nutos teu kersa ngaos sapinah, dianggap ilmu kitab sapinah teu perlu dipelajari, da urang geus boga la ilaha illallah, nu geus boga la ilaha illallah geus teu kudu sapinah-sapinahan. Itu pemikiran yang keliru. Upami anjeun hoyong tumbuh menjadi orang-orang yang soleh, jangan hanya Anda menziarahi orang soleh, tetapi ikuti amal perbuatan orang soleh. Anda ingin jadi orang soleh, tidak cukup dengan sering berkunjung ke makamnya orang soleh, tetapi lebih daripada itu Anda harus tahu amalan apa yang dilakukan oleh orang soleh tersebut. Karena semua orang-orang soleh yang sering kita ziarahi, beliau adalah ahli ilmu. Kita jangan terlalu jauh mengambil contoh. Kita ambil satu contoh yang saya tahu tentang guru kita Kersana Syekh Jureid. Beliau adalah
kakak saya. Insya Allah saya tahu persis siapa beliau dan bagaimana keilmuan beliau. Sebelum beliau terjun ke dunia thariqah, beliau adalah pengasuh pondok pesantren, seorang mubaligh. Beliau sering keliling pengajian-pengajian, dipanggil muludan, rojaban, pernikahan. Beliau hafal alfiyah 1000 bait, alfiyah Ibnu Malik 1000 bait katalar ku anjeun. Emut nuju pun uwa wa Bainuddin nyarios sareng pun bapak. Cimkuring nuju alit keneh ngiring nyarioskeun pangersa Kang Haji Jured dipasantrenkeun cenah si Ojo kalah balik ku akang teh dites be cenah sina maca alfiyah da katalar cenah boromah dicarekan pedah balik. Bisaeun ya Kang, bisaeun. Ku akang teh geus teh dicarekan. Pedah kakarek sababaraha sasi masantren mulang disangkana meureun pundung mung masantren, padahal geus katalar kuramakna dicarekan aitek dicoba teh katalar alfiyah Ibnu Malik. Beliau ahli ilmu, beliau ahli ilmu tauhid. Kasenengna anjeunna kitab Ummul Barohin, ilmu tauhidna mateng. Beliau ahli fikih, sering ngajar kitab-kitab Fathul Mu'in, mangga taroskeun ka murid-murid dan kapungkur kantos diulang, termasuk Pak Kuwu. insyaallah beliau adalah murid pangersa almarhum, belajar kitab kuning di dieu ngan panginten ngalong Pak Kuwu. Tapi keun bae lumayan, buktina ayeuna hasilna batur masieun corona ieu mah jadi ketua panitia. Ieu didikan Syekh Jured dinten teh. Dalamun kuwu anu bolosrong teuh ilmu agamaan mah madaekeun ngijinan kieu. Anjeunna ahli ilmu sebelum terjun ke dunia thariqah, sebelum anjeunna ditalkin ku almarhum pangersa mama, beliau adalah ahli ilmu. Jadi ulah disangka anjeunna teterangan ilmu tauhid, teterangan ilmu fikih, teterangan ilmu alat, teterangan ilmu-ilmu yang lain. Beliau lila masantrena apal semua disiplin ilmu. Pan ilmu nu 13 anjeunna pernah ngaos, termasuk ilmu falak pikeun nangtukeun tanggal, ilmu faraid pikeun ngabagi waris. Beliau bisaeun. Bisi aya jamaahna nu merasa bangga sebagai jamaah thariqah, bari embung ngaji kitab fikih, embung diajar wudu, embung diajar salat, embung diajar babacaan, embung dibenerkeun Fatihah. Itu keliru, sebab tarekat tanpa disiplin ilmu yang lain kering, moal jadi pepelakan lamun teu diceboran. Tak nusos lebet kana tarekat bisi di bumi aya babandung kuping minggonan ngaji sapinah milu mereskeun ibadah. Bisi di bumi aya nu nerangkeun tauhid ngiring, ulah nyebutkeun lain ikhwan eta mah, sehingga lain ikhwan embung ngaji teh tecekap Kang, tecekap. Pancena aya keterangan naon mangkana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah, saya manutungtung mautna kalimah la ilaha illallah asup surga. Mohon, tapi moal mungkin orang bisa dijamin eta lamun ibadah orang teu bener, lamun tauhid orang teu bener. Insyaallah jamaah sadayana ge ahli ilmu. Bisi kieu Kang melang ti abdi ye. Seueur jalmi anu mendalami tarekat, alim ngaraos teu diajar salat, ari la ilaha illallah dikirna mah pantes bener, tapi palebah sujud teu bisaeun nempatkeun ramo suku,
teu bisa nempatkeun di mana tarang ulah kehalangan ku naon-naon, pelebah maca Fatihah teu puguh makhrajna, teu puguh panjang pondokna, lain waqaf lain wasol, disebut waqaf da teu eureun, disebut wasol da huruf tungtung teu dihirupan. Itu banyak terjadi. Kadang-kadang keur salat ge hayeuh we dehem da teu nyahoan muin, disangkana meureun dehem teu batal. Mun asa geus nempel ka surga peda sok remen maca la ilaha illallah, sing bener ta wuduna, sing bener ta salatna, omean ruku sujudna, omean maca Fatihahna, rukun kaolina sing beres, insyaallah Anda akan tumbuh menjadi ahli thariqah yang subur dan akan tumbuh menjadi orang yang saleh. Moal sombong moal. Sabalikna lamun daek ngaji tapi teu daek mapai torekat. Torekat manu mana bae da loba torekat teh jalan. Fikih diaji, tauhid diaji, tapi benci karena torekat, teresep karena torekat. Itu kajian teuing luhur ilmu, kajian teuing luhur pangarti, tapi benci karena ilmu pikeun membersihkan kolbu, berarti ilmu anjeun can berbobot, masih kene hampang jungjungan, can berkualitas. Dimimiti curumiyah nepi ka alfiyah katalar kabeh, fikih dimimiti sapinah nepi ka Fathul Wahhab kakuasai, tauhid dimimiti tijan nepi ka Mulbarohin kabeh kakuasai. Tetapi anjeun teresep karena metode pembersihan jiwa, anjeun benci karena disebutkan tazkiyatul qalbi wa nufus. Kadang-kadang sombong ku ilmuna, tah nu kieu disebut teh tarekat iblis. Iblis teh luhur ilmu, iblis teh jembar panalar. Bisi hoyong terang Bapak dina kitab Sirajut Talibin, sebuah kitab karya Syekh Ihsan Jampes. Nunamina iblis itu ilmunya luar biasa, dugi ka semua malaikat pernah diwuruk kunungaran iblis. Malaikat Karobiyun pernah jadi murid iblis. Aduh ieu kalah kulancek ya, aduh Kang ngerepotkeun. Masya Allah, atuh nuhun Kang. Pun lanceuk itu raina almarhum Kang Haji Juren. Mudah-mudahan kawaris ilmu ka anjeunana. Hadirin, dina kitab Sirajul Talibin tingali iblis pernah menjadi penjaga langit ke-1, ke-2, ke-3, ke-4, ke-5, ke-6, ke-7, ganti-ganti nama. Di langit ke-7 namanya Ajajil. Semua malaikat pernah berguru kanungaran iblis, kanungaran Ajajil. Ilmu dah luar biasa. Tetapi naon nu ngajadikeun iblis menjadi makhluk terkutuk. Dugi ka ayeuna iblis adalah musuh-musuh manusia dan Allah sangat membenci iblis. Sabab iblis manehanana sombong ku ilmu, teu daek turut karena perintah Allah, pangrasa manehna geus pinter. Tah ieu gara-gara jelema daek ngaji, pinter ngajina tapi teu make metode membersihkan kolbu, make torekat. Ulah benci torekat, ai teu ngarti torekat, ulah wakakeul kana torekat. Ngaji heula naon ai torekat. Sugaceuna torekat teh eta nu dikirna tarik, so teh jenis kan seueur ai torekat teh. Ngaranna ge metode. Kan ulah sok benci, ulah sok bari urang teu nyaho. Ai ngaminami metode dina segala hal ge aya. Sok teu percanten mah boro-boro pangkat ibadah menuju Allah.
Di sawah orang gagalang mun teu puguh metodena moal jadi tagalang teh. Aya metode kumaha teknikna gagalang, kumaha teknikna traktor, kumaha teknikna melak pare. Sadaya ge aya torekat, aya jalana. Pakai torekat yang tepat hasilnya bagus. Ulah jojol ngaharamkeun torekat, benci torekat, ngarti gencan kana torekat. Jalma nu ngaji katalar segala disiplin ilmu tapi teu ngangge metode tazkiyatul qalbi, nu aya malah sombong. Tah iblis buktina luhur ilmu teu dibarengan ku hate anu tawado, teu berakhlak. Maka dua disiplin ieu kedah dianggo sadaya. Torekat tapi teu daek ngaji gering, garing moal daekeun jadi. Kunaon sok aya bejana jelema lamun asup kana torekat jadi ngeuleuweuh, kadituna teh jadi ngacapruk, cebuta cenah keur jadab. Maaf, di dalam ilmu tasawuf, ilmu thariqah, yang namanya waliullah itu ada 3 macam. Yang namanya waliullah ada 3 macam. Pertama ada yang namanya waliullah sufi. Waliullah sufi adalah seorang waliullah yang berangkat dari ilmu tasawuf dan ilmu-ilmu yang lain. Beliau berangkat menjadi waliullah dibarengi dengan keilmuan yang mapan. Pakaiannya rapi, salirana bersih, kamana-mana nganggo sesengitan. Ade ulah disangki jelema anu wali teh jelema anu taradangdan, belum tentu. Bablamun wali sufi tingali foto-foto para wali sanaos mungkin itu lukisan hayalan, foto Tuan Syekh Abdul Qadir tingali bersih, rambutna bersih, angguana rapih, itu beliau wali sufi. Beliau wali sufi. Waliullah berangkat dari keilmuan, kemudian mujahadah dengan ilmunya mencapailah apa yang namanya wali. Kedua ada wali jadab. Wali jadab atau majdub ini adalah orang yang diangkat menjadi wali itu kehendak Allah, dan Allah tidak melihat orang itu sufi atau tidak, dan Allah tidak melihat orang itu berilmu atau tidak. Dan orang jadab ini tidak bisa diinginkan, tetapi Allah yang mengangkat. Teu bisa jelema yang jadi jadab, teu bisa. Jadab mah eta mas Allah yang mengangkat. Allah tidak melihat orang itu berilmu atau tidak, Allah tidak melihat orang itu sufi atau tidak. Yang jelas Allah senang terhadap orang itu, Allah cinta terhadap orang itu, entah latar belakang karena kesolehan orang tuanya, entah latar belakang karena ada amal perbuatan beliau yang memang kita nggak tahu, yang membuat Allah cinta terhadap mereka dan Allah angkat derajatnya. Dan ini menurut kitab Minhajul Abidin, setiap 5 tahun sekali pasti di dunia ini akan ada satu wali jadab. Selama dunia ini masih ada, tidak akan pernah kosong dunia ini dari wali jadab. Anpunten nu jadab mah tong dituturkeun. Benten jeung wali sufi mangga, wali sufi mah ikuti sapertos guru urang Syekh Jureid, sapertos guru urang Mama Sobrawi, sapertos guru urang Mama Sanusi, mangga ikuti amaliyahna, ikuti thariqahna, ikuti cara ibadahna, ikuti kesobaranana, ikuti kesolehanana. Margi eta mah walina wali sufi.
Tapi upami wali jadab tong dituturkeun margi eta mah lain tuturkeun. Pilih Pak Kosim ningali aya jelema rudin di jalan teu bisa ngabedakeun mana nu gelo mana nu jadab. Hek teh salat cek Pak Kosim urang ge moal salat tah wali ge henteu. Wali jadab tong dituturkeun sanes idola tong ditolak jeung urang teu bisa ngabedakeun. La ya'riful wali illa bil wali, moal apal wali kecuali wali deui. Jadi lamun aya jalmi ningali wah si eta wali itu berarti nu nempona wali eta. Da sok hayang seui lamun nyebutkeun pokona mah eueuh deui wali ayeuna mah kiwati guru saya. Berarti Anda seorang wali karena tahu guru Anda adalah wali. Tidak akan tahu wali kecuali wali. Ieu mah kisah nyata. Almarhum Mama Sobrawi nuju berkunjung ka Manonjaya ka Miftahul Huda. Mampir heula kan ka Pasir Batang ka Miftahul Khair. Calik papayun-payun sareng almarhum pangarsa Mama Haji Amud. Sumping pun guru pangarsa Pak Haji pimpinan umum nu ayeuna. Yang cenah urang ka Huda yuk seur mama teh. Mangga mama. Terus anjeunna name gaduh motor Vespa. Teu acan gaduh mobil. Haji mama ngahirupan motor. Lah enjung we ujang mati heula kana Vespa. Mama rek leumpang. Keukeuh alimeun. Hayu mama sareng jung we ujang teh heula. Mama rek leumpang. Mapah ka kebon salak. Kong Haji nyeak we cenah Vespa asa purat perat. Nah ai dugi teh ka Manonjaya nyampak geus keur diriung-riung ku barudak santri. Mama teh keur diriung-riung Syekh teh di ditu. Ku barudak nu teh nyahoon teh eta mah tak moal nyaho wali kecuali ku barudak teh kala diudag-udag. Kala ka di heureuyan. Lumpat jeung mamana teh sapertos anu resep jeung santri gitu nih. Kala udag-udagan. Bismillah. Kalau udag-udagan oi torojo teh almarhum wajengan keluar di bumi nyarekan ka santri kehed sia teh bentak teu neuleuh aya jalma mulya ku sia kala di hareureyan. Wa mah sumping ka tengah lapang teras ngagabruk ka pangarsa Mama Sobrawi digabruk wa ngagabruk anjeunna ieu teh jalma mulya na ku sia kala di hareureyan santri geuwaseun kabeh. Moal apaleun kana kamulyaan seorang wali kecuali yang melihat itu juga adalah wali. Santri kirang langkung aya 1500 mah aya eueuh nu apal hiji-hiji acan eta jalma soleh. Ganggo rancingan hideung, ganggo kokoh hideung, kopeah nu geus lepet. Wan kala ka diudag-udag, wa eta mamana resep di heureuy. Begitu anjeunna ka penaku wajengan digabruk, dicana ka bumi. Anjeunna nyepeng pasir, wur diawur ke tak sabing bilangan kesik ieu santri ajengan. Amin. Moal apaleun ka wali kecuali wali. Enggak, punten wali jadab moal nyahoon eta teh wali kecuali orang nu derajatnya adalah sebagai wali. I wali jadab sanes tuturkeuneun da anggoana kadang-kadang nyeleneh atuh. Baju kadang-kadang teu dikancingan. Ngangge kolor. Ya mungkin nutos ka penak kudu sanes kudu soleh model anu di Jakarta teh tah Habib Sehat sepertos gitu. Beliau adalah urang sanes urang tenang cek urang cek nu soleh. Kadang-kadang urang mah teu bisa ngabedakeun mana nu gering mana nu jadab. Sangka teh asa bujil gelo we urang. Tak ulah sok gegabah ge ulah sok ngahina ka jalma nu penampilanna awon
bisi eta teh jelema soleh ulah ngahina we ka makhluk Allah. Da Allah mah eueuh nyieun makhluk eueuh gunana kabeh guna. Allah nyiptakeun jelema nu akalna teu sampurna kade ulah nempo gelona. Tempo sisi positifna nu gelo. Naon nu gelo sisi positifna? Hiji nu gelo qanaat. Ulah eleh ku nu gelo qanaat. Tara aya nu gelo mah. Padahal dahar sakasampurna. Naon sababna? Qanaat jiwana. Tah tempona guguru teh kunaon Allah nyiptakeun jelema gelo. Salah satuna adalah jieun guru di nu kahalusanana. Segi naon? Qanaat. Nu kedua ikhlas. Baik nu gelo mah tara dangdan. Kamana kumakar apa aing we? Lebah dia orang kadang-kadang elek, orang ongko disebut ke normal malah emut ya. Tahun salapan abdi wangsul ti 88 abdi wangsul ti Surabaya wih jiaroh mapai guru sumping ka dieu ka pangarsa akang di dieu nya akang teh pindah ka Lanceuk ka pangarsa Syekh Junaid. Akang nuju ayah di dia pas eta abdi 10 tahun terpenak di bareng mas santren abdi di tah mas santren ku anjeuna 10 tahun kakarek penak deui abdi tas di Jawa Timur penak di bumi di ditu. Waalaikumsalam Kang Damang alhamdulillah sasaperlu nawe aja di doana Kang abdi ku kareresan di bumi tacan ka pondok deui syukur kerja tamu cek abi teh kunaon Kang abi sapanjang jalan tadi seueur-seueur ting nu gelo Kang pak kebenaran teh rek ka dieu teh di Sinang Hayu ka dieu teh para pangi jeung nu gelo kumaha cek anjeunna ye ai gelo teh golak ai golak teh ngagolak ulah sok eueuh ka nu gelo ulah nganggap hina ka nu gelo golak otak jeung hatena keur pinuh ku Allah daripada nu normal. Ai normal teh nurun malun cahaya harta nu aya hula teh mikiran harta we jeung dunya eta abdi tuluy teu ngomong da ulah sok nganggap hina ka nu gelo padahal abdi teh tengah hina ka nu gelo ngan dilalahna eta ti Sinang Hayu ka dieu papangi we jeung nu gelo loba lain hiji lain dua aya opatna ya ai nu gelo teh cenah golak ai golak teh keur ngagolak jadi otak jeung hatena keur sibuk mikiran Allah teu kaburu mikiran dunya itu nu gelo hatena kebek ka Allah ai nu normal mah nurun malun jadi otakna teh jeung hate mikiran dunya we ku Allah teh kabagian cing alus mah nu gelo jeung normal bah di jana mah ya kasauran pangarsa Akang Haji Junaid tahun 87 88 tah Masya Allah tak lebah dia udah watak ulah sok merasa saya lebih hebat daripada dia kena orang naik na motor nempo batu na sepeda asa kecil sepeda aing beregege teh permainan setan itu teh anjeun teh dijadikeun balan iblis itu urang na mobil nempo batu na motor ini biasa harina we kabeh ge aing mah mobil urang mobil halus mobil butut teh asa lah hargaan kade ulah kabawa seperti kitu perasaan kita lebih daripada orang lain itu adalah yang pertama kali melakukan itu adalah iblis. Dia mengatakan ana khairum minhu, aku lebih baik daripada dia Adam. Kenapa engkau iblis tidak mau sujud kepada Adam? Karena aku lebih baik daripada Adam. Dengan kata-kata itu, dengan perasaan itu, iblis merasa lebih hebat daripada Adam. Allah mengatakan kau orang terkutuk, kata Allah. Jadi ku ayana merasa saya lebih hebat daripada orang lain, itu yang membuat Anda menjadi bagian daripada iblis. Kade penyakit eta arayana hate euy.
kiai pangajengan anak nempo jamaah teh asa hina we. Jamaah balelo gitu. Aing mah kiai. Lamun teu lebat kana tarekat mun nempo nu can ditalkin teh dah cemen gitu. Aing mah talkin. Batur mah encat teh cemen. Punten ulah daek jadi iblis. Lamun urang punten katalar kitab, katalar Quran nempo batur teh katalar hina. Jangan jamahikam jamaah tariqah, jangan ada perasaan itu kita belum tentu lebih mulia di hadapan Allah daripada orang yang kita anggap hina. Kita belum tentu lebih hebat di hadapan Allah dibandingkan dengan mereka yang kita anggap di bawah kita. Ajengan belum tentu lebih hebat di hadapan Allah dibandingkan santri. Belum tentu wating alus kena santri di hadapan Allah daripada orang kiai. Hei orang kaya, belum tentu anda lebih hebat di hadapan Allah dibandingkan dengan para karyawan yang bekerja pada anda. Kepala desa jangan merasa lebih hebat wating mulia keneh kadus di petan kades oke di hadapan Allah mah. Sekalipun kita di hadapan manusia lebih hebat, tetapi jangan sampai terbawa kemudian menganggap orang lain itu nggak ada apa-apanya. Geus lebat karena hiji kelompok nganggap batur hina sok aya nu kitu geus asup katalar hadis nempo batur nutan apal hadis teh teu hayang neuleuh jiga teh kekeset disebut lagi tah geuningan pengalaman itu teh nempo batur teh anggap eueuhan naonan kecil punten tong seperti itu. Lamun nganggo seragam loreng nempo kana abu-abu teh hina misalna punten ieu mah nya bisi kitu gitu teh ku si ayah digenggeurekeun ulah gitu. Jadi kita jangan menganggap orang yang lain itu hina, lebih hina daripada kita, kemudian kita beranggapan kita lebih hebat daripada orang lain. Enggak seperti itu kelakuan iblis. Tingali amal solehna Syekh Sofyan Sauri. Beliau ketika bertemu dengan orang yang lebih tua usianya dan sedang berbuat dosa, apa kata Syekh Sofyan Sauri? Ya Allah, orang itu sedang berbuat dosa, tetapi orang itu usianya lebih tua dari saya yakin amal soleh lebih banyak daripada saya. Ya Allah, lamun abdi nyieun dosa umur abdi kakarek sakieu moal kagentosan Gusti, itu mah nyieun dosa ge umurna geus lila nempok lu umur saluhureun doraka perasaana teh batur mah panjang umur geus loba amalna ningali anu sahanapeun sami ke doraka. Ya Allah, itu mah doraka so teh meujeuh we da umurna ge anyar keneh, abdi mah da geus kolot, lamun doraka teh teu pantes. Beureun abdi mah kana umur maot teh sabaraha poe deui. Tetep Syekh Sofyan Sauri tidak merasa lebih hebat. Nempo nu kolot tetap itu lebih hebat, umurna leuwih panjang. Nempo nu sahanapeun itu mah panjang kene lalakon. Nempo jajar pantar itu batur loba amalna daripada urang. Eta ulama soleh sehingga mencapai derajat keutamaan ngatur hatena teu pernah boga rasa aing leuwih tibatan batur, dijaga eta nepi ka meunang mendapat kemuliaan. Makanya jagi bisi lain yang kabisi. Kadang orang kabawa usah kaba-kaba ada iblis teh terus ngadodoho urang. Nu katilu waliyullah teh aya nu disebat waliyullah malamatiyah. Jadi aya waliyullah sufi, aya waliyullah jadaw, aya waliyullah malamatiyah. Ieu mah nu sok nyumputkeun identitas. Anjeunna orang sufi, anjeunna orang berilmu, anjeunna orang memiliki disiplin ilmu yang tinggi, ngan sok nyumputkeun identitas. Ieu mah ngamalkeun kana hikmah idfin wujudaka bi ardil humul.
dina sarah hikmah nu ka-13 idpin wujudaka fi ardil humur. Jadi menyembunyikan identitas tah kade nu kudu hariwang pisan mah yang hareupan jalmi nu sapertos kieu. Kadang-kadang ka urang kacolongan sia kaeraan kawiwirangan. Anjeunna berangkat dari sufi, dari ilmu, tapi anjeunna selalu menyembunyikan identitas. Mun kapenak identitasna indit, kapenak we seorang Habib kapenak kehabibanana ini anak Habib ya, oh bukan anak bukan Habib ya bukan, isuk teh ngilas embung we disebut kapal identitasna. Lain kalau ngajakeun donasi saya Habib yo mintaan duit donasi batur mamun kanyahoan Habib teh ini sieun kapanggih identitas. Lain kalau ngahajakeun kena Habib dipakai donasi minta doa ngejualan doa, kalau nggak ngasih duit saya doakan hancur pesantrennya. Wah manyoh eta mah Habib palsu, punya Habib ngadoakeun awon katingal we jami orang waliullah malamatiyah kapenak anjeunna orang soleh pasti anjeunna akan menghindar. Kadang-kadang nu kitu mah maaf upami dina dunia secara umum sapertos naon nu disebatkeun Nabi Khidir. Nah, Nabi Khidir itu adalah waliullah nya dia keimananana aja kan nabi gitu. Keimananana itu malamatiyah. Maka Nabi Musa ge kan bingungeun atuh. Nuturkeun Nabi Khidir kudu kumaha ya. Panggih jeung budak leutik kasep di paehan. Numpak parahu lain pada mayar dibobok parahuna. Kalah kabocor di bolongan lain nganuhunkeun. Nah, ini kade entong dituturkeun bisi urang penak jeung nu kitu. Budak leutik di paehan geuning kuasa Nabi Khidir. Maneh mah saha? Mang Idir tukang kupat tahu. Terus dayanya almarhum mudah-mudahan aya rahmat Allah. Hadirin jantan kajian hikam sok diayakeun dina haul di dieu sanes naon-naon permintaan ti pun lanceuk sareng tipun Allah hoyong ngalap berkah. Hiji berkah kunu sarumping ziarah ka makom saehuna, barokah nu bade manakiban, barokah ku tawasulan, barokah ku sumpingna duriyah jalmi saroleh. Kadua nyuhunkeun berkah ka Allah ku barokahna kitab Al-Hikam. Sanaos hikmah insyaallah barokah. Bilih-bilih wangi teuing urang tambahan teu dugi kana hikmah. Enjing lah anu ieu mah ba'da subuh di pondok. Hikmah anu nomor ka-247 innama ajral ada ala aidihim ilaika ayyuhal murid kaila takunu sakinan ilaihim. Pastina Allah ngajalankeun pilara melalui leungeunna makhluk di atas tangan makhluk ka anjeun. Hei murid, pasti nu ngaran-ngaran jalmi hirup pernah mengalami disakiti, dikecewakeun. Pernah? Urang heulakeun kiai pernah teu kiai keur ngabangun masjid donasi teu dibere? Sering. Nah ieu ajro ada ala aidihim. Ngagidig mah proposal ek donasi kanu beunghar pokna kumaha di dieu ge juga duh pada melan. Mantegeg Pak Kosim jauh-jauh ke Ciamis keur nyieun masjid, belaan motor mogok ke Cugak balik nyamos
Pernah nggak orang minta tolong ke jelema ka babaturan tulus ku baturan ditolak, sakitnya tuh di sini. Itu hikmah ieu teh ya sejalan jeung cita-cita itu. Sakitnya tuh di sini. Itu sengaja innama ajral ada ala aidihim ilaik kunaon Allah ngahaja ngaberjalankeun rasa nyeri ka anjeun ku perbuatan makhluk dikecewakeun ku dunungan. Pernah urang rek barang anjuk ka dunungan ditolak, ngalamar kerja urang teu ditarima, keur jongjon digawe malah dipecat. Amih naon eta teh? Kiai ngabangun masjid eueuh nu mere, ngabangun pondok eueuh nu mere, pepenta ka tatangga kalah ngajebean. Kaela takunu sakinan ilaihim, sengaja sangkan anjeun tong ngarasa tenang jeung makhluk, tong ngarasa tatagenan ka makhluk, aya muta'amidan alaihim pitah silinapin, ngahaja dikitukeun ku Allah bisi anjeun ngarasa tenang ku makhluk. Kunaon ku dunungan teu dibere, ngahaja bisi anjeun ngarasa jongjon pedah boga dunungan. Ke anjeun musyrik ngarejeungkeun Allah jeung dunungan. Kunaon minta ka kolot teu dibere, ngahaja bisi anjeun merasa tenang boga kolot. Kunaon anjeun minta ka tetangga teu dibere, ngahaja ku Allah teu dibere sabab bisi anjeun ngarasa jongjon boga tetangga. Engke teh bakal kieu urang mah tenang ngabangun aya nu donatur, urang mah tenang ngabangun aya nu nyeponsoran, urang mah tenang ngabangun aya anu ngabiayaan. Nah, itu lebih bahaya saur Allah, itu lebih bahaya daripada anjeun dipikah keheul ku tetangga. Anjeun boga rasa tenang pedah boga makhluk nu dipake andelan, itu lebih bahaya dibandingkan jeung anjeun diancam ku musuh. Mun anjeun diancam ku musuh nu cilaka paling awak, tapi anjeun terlena merasa tenang ku pedah aya makhluk, hati anjeun nu ruksak, iman anjeun nu ruksak, itu lebih bahaya saudara. Jadi ngahaja si horeng teh tak lamun menta teu dibere kudu alhamdulillah. Agidi grek donasi alhamdulillah teu dibere. Lamun dibere urang bener kudu nganuhunkeun, kudu ngaladenan, keun da Allah mah moal lolong ieu jeung moal sare. Tak Pak Uday minta izin ka kowo hayang roncau teu dibere, teu diizinan, ulah sedih kudu atok alhamdulillah teu diizinan. Ami naon? Ami papangi jeung si aya. Kan lamun diizinan mah moal datang si aya ka Cawitali. Geus kudu kitu we. Tapi kade jamaah hikam ulah tenang ya si aya ulah kade. Jadi musyrik engke. Enak pokoknya mah tenang aya anu kira-kira teu izin si aya ka hareupeun ulah. Kunaon Umar bin Khattab kapungkur diganti Khalid bin Walid kunaon diganti ku Umar bin Khattab dina panglima perang. Nalika peperangan panglima perangna Khalid bin Walid pasti menang. Pokoknya Khalid bin Walid bisa menundukkan dalam perang Yarmuk yang hampir kalah, bisa menang di bawah pimpinan Khalid bin Walid. Khalid sampai luar biasa lah. Tak begitu Umar bin Khattab dilantik menjadi seorang khalifah, apa tindakan yang pertama? Mengganti panglima perang. Khalid bin Walid yang sudah pengalaman diganti ku Umar bin Khattab, ditaekeun ku seorang panglima nu can nyahoeun medan perang. Wah, diprotes ku sanegara. Kumaha cenah Amirul Mukminin teh ieu teh? Kitu geuning biasa wae mun bensos mah geus pejet berjigana Umar. Dipuli jigana komo nu teu milih mah dipuli jigana. Umar bin Khattab tahu masyarakat Madinah waktu sarita masyarakat muslim merasa kecewa dengan digantinya Khalid bin Walid. Anjeunna pidato, "Hei saudara-saudara, kenapa saya ganti Khalid bin Walid dengan panglima perang yang belum berpengalaman? Kenapa? Karena saya khawatir kalau selama Anda dipimpin Khalid,
Anda merasa tenang karena ada Khalid, bukan tenang karena adanya Allah. Saya takut Anda menjadi syirik dan menjauhkan pertolongan Allah. Maka aku ganti Khalid dengan panglima yang belum berpengalaman, supaya Anda kembali tenang bertawakal kepada Allah, bukan bertawakal kepada seorang manusia. Itu rahasia kunaon Khalid bin Walid nunggus pengalaman diganti nate ku panglima nu can nyahoeuna perang. Ami sahabat teu ngarasa reueus ku ayana Khalid, tenang sote ku ayana Allah. Kehilangan Khalid tidak berbahaya, tapi kehilangan Allah dari hati itu jauh lebih berbahaya. Kade kepun Allah ya dindin tenang, saya malah lu pendukung jamaah aya nu eus kade bapak hidup teu ngajarkeun kitu baretna. Tenang nak karena Allah, tenang nak kepada Allah, lain tenang kepada makhluk. Ibisi orang barang penta ditolak ngahaja ku Allah dikitukeun, ngarah anjeun tawakal na ka Allah lain ka makhluk. Bisi gitu urang dikecewakeun, mending keneh dikecewakeun ku makhluk sangkan orang balik ka Allah daripada orang disanjung-sanjung ku makhluk kemudian orang terlena ngangenalkeun makhluk, betah kepada deket makhluk. Tenang aya nu betahkeun, akhirnya orang poho ka Allah, makhluk we dibeli hatena terus diolok dibeli hate keun be Allah mah penting makhluk ieu keur diulah kecewa. Masya Allah, ini yang harus dihindari. Kamari simkuring Jumat kamari kan ngadugikeun kesobat titah menta bantuan, Kang bilih bade ngiringan nyuhunkeun bantosan kanggo masjid, cobi geura dihubungi tah ieu nomerna nuju ngabagi-bagi hartos. Abi teh berat hate teh, tapi lamun henteu ieu sobat karunya nyalah be nyobian hate teh geus siap-siap. Gusti abi sanesna leukeum ka ieu makhluk eta biidillah pan ditolak, hapuntenna Kang Ustad acan aya rezekina alhamdulillah nuhun, mudah-mudahan aya kapayun aya sugan hate nyeri ke sugan kecewa teu mangkani mun apal abdi boga hutang 102 juta meuli bonek meuli wermes jang ngecor masjid boga hutang 102 juta tapi teu dibere panik ku Allah teh ngan abdi ikhtiar eta menta ka makhluk, untung ditolak ku makhluk. Dalamun abdi dibere ku eta makhluk meureun ceuk abdi aduh hebat ieu teh hayu we ngadeuketan ka eta jelema, untuk kita ditolak biidnillah panai geus ditolak mah abdi teh jadi ngejat nyaan ngaduana ge ka Allah teh nyaan tahajudna ge nyaan duhana ge da jadi hate hutang 102 juta di mana ya Allah jadi nyaan ya Allah ge tak eta hikmahna. Da mungguh Allah teh mereda aing mah babari cenah mayar sakitu mah gampangan hayang ka tempo we cimata sia biji bener kitu jiga teh. Aing mah cenah gampang hutang sakitu-kitu wae malah teu kudu lila. Ngan hayang apa nepi ka mana mane ngadua. Ya Allah, kapeuri hate ditemrakeun ka Allah. Tas kailulah muka WA. Kang, sametan aya keneh. Eta anu nanyakeun sametan. Aya sabaraha deui sakitu wios ku abdi sadaya. Masya Allah 102 juta 2 poe lunas. Mun lain ku Allah can karuhan. Tak abdi tahadus binimat diobrolkeun teh tahadus binimat. Tak aneheun tukang materialna ge baru kali ini cenah ada yang hutang 100 juta 2 hari selesai. Biasanya 3 bulan cenah 4 bulan kayak Pak Kosim 7 tahun belum lunas. Jadi Pak Kosim duka tuh berarti apa? Dukanya duka bohong ditambahan ku abi eta mah heureuy. Ini baru 3 hari kau udah lunas. Ada yang ngasih. Itu bisa sesuatu terjadi buru ke Allah ngejat dibere kecewa ulah nyeri aing hate ku kalah kehe ka jelema ulah. Allah keur nguji babari saur Allah aing mayar hutang boro-boro 100 juta miliar nu aing aya dunya kabeh ke nu aing babari saur Allah
ngan pedarek hayang nempo heula nepi ka mana cimata maneh bijil, nepi ka mana maneh menta ka kami, nepi ka mana maneh ngadu anak, hayang nempo heula, tempo heula, buktikeun heula maneh butuh ku kami. Tah nungtut heula eta. Eta ke nu barokah hutang. Ulah leutik hate, ulah tatagenan kana arisan. Da sok aya nek hutang ngadaguan menang arisan. Ulah tatagenan kana hajat, ke bubar hajat sadari taurat kawase kabanu nyambungan wae. Taekeumna ka Allah ngan buktikeun sameme Allah mere, buktikeun cimata anjeun sing picil butuhna ku Allah, sing bener zikirna ka Allah, sing bener tahajudna ka Allah, sing bener mane butuhna ku Allah, sing karasa butuhna urang ku Allah. Eta nu dibutuhkeun ku Allah bet butuhna urang. Mayar mah gampang kanggo Allah kan urang na aku jiga teu butuh tuh dah araya ya bisi penting teuing isuk subuh tuluykeun nya sakitu we lah heula hampura ya can tamat. Jadi hikmah nomor kaya 247 dikaji neme sakalima insyaallah enjing subuh urang teraskeun di pasantren. Mudah-mudahan ieu tempat sing kabarokahan ku barokahna kita bikam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.